Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya hari ini, anak-anak? Semoga semuanya tetap dalam keadaan sehat ya, dan belajarnya dengan semangat. Seperti biasa, hari Senin kita belajar bahasa Sunda kembali. Sebelum memulai pembelajaran, silahkan berdoa terlebih dahulu supaya pembelajaran hari ini dimudahkan oleh Allah. Nah, sudah berdoanya? Sekarang, mari kita buka buku bahasa Sundanya ya. Halaman 52. Hari ini kita sudah masuk ke pembelajaran 4 mengenai kesehatan. Nah, di halaman pertama dari bab 4, ini ada percakapan maca paguneman yang judulnya Cocoba ka Soleh. Cocoba itu cobaan ya, cobaan hidup, cobaan ya, seperti itu, cobaan terhadap Soleh. Mari kita baca sama-sama ya mengenai percakapan ini. Danu, Man, karunya Solehnya, cik keneh ditinggalkeun maot ku bapana, ayeuna indungna dirawat di rumah sakit. Man, kasihan Soleh ya, baru saja ditinggalkan oleh bapaknya, sekarang ibunya juga dirawat di rumah sakit. Rega menjawab, Indungna Soleh mah da geus lila geringna oge. Jadi kata si Rega ini, ibunya Soleh sudah lama sakitnya. Danu, naha gering naon kitu? Naon penyakitna maksud teh? Kata Danu, sakit kenapa? Maksudnya nama penyakitnya apa? Nah, Rega menjawab, nu matak teu nyaho kuring ge. Cek Soleh mah, panyakit indungna teh teu bisa diubaran. Kata Rega, makanya dari itu saya juga tidak tahu. Kata Soleh sih penyakit ibunya tidak bisa diobati. Adi menjawab, ah, piraku teu bisa diubaran. Saur ibu guru oge, unggal penyakit pasti aya ubarna. Nah, masa tidak bisa diobati? Kata ibu guru juga, setiap penyakit pasti ada obatnya. Ubar itu artinya obat. Danu, maksudna mah meureun. Pan aya cenah penyakit can kapanggih piubaranana. Nah, maksudnya Danu itu katanya kan ada penyakit yang belum ada obatnya. Rega, tah, bener kitu saur ibu guru oge. Nah, betul, kata bu guru juga begitu. Adi, naha bet kitu, kumaha atuh nya? Kenapa bet begitu? Kenapa begitu? Terus bagaimana ya? Kata Adi. Danu menjawab, kamampu jalma teh tangtuna oge aya batesna. Aya nu bisa dilakukeun, aya oge anu teu bisa. Nah, jadi kata Danu, kemampuan setiap manusia itu pasti ada batasnya juga. Ada yang bisa dilakukan, nah ada juga yang tidak bisa dilakukan. Rega, kira-kira Soleh bakal kuat narima cocoba atau henteu nya? Nah, kira-kira Soleh bakal kuat menerima cobaan tersebut ataukah tidak? Adi menjawab, mun kuring mah nu jadi Soleh, asana moal sanggup narima cocoba sakitu beratna. Nah, kalau saya jadi Soleh, kayaknya saya tidak akan sanggup menerima cobaan yang segitu beratnya. Rega, cek Danu kumaha? Kalau kata Danu bagaimana? Danu menjawab, ari cek kuring mah, Soleh moal sanggup, lamun yang hareupan cocobaan ku sorangan. Nah, menurut saya, Soleh tidak akan sanggup kalau Soleh menghadapi cobaan tersebut sendirian. Adi menjawab, teu kitu cek kuring mah, Soleh bakal kuat. Manehna bakal bisaeun sabar tawakal. Tapi urang ge tangtu we kudu mantuan sabisa-bisa. Nah, kalau kata saya, kata si Adi ini, Soleh pasti kuat. Nah, Soleh juga pasti harus bisa sabar dan tawakal. Tetapi kita juga harus tetap membantu sebisa kita sendiri. Maksudnya jadi jangan meninggalkan Soleh sendirian. Raiga, kumaha lamun engke sore ngalongo ke rumah sakit yuk? Kata Rega, bagaimana kalau nanti kita menjenguk ke rumah sakit? Adi menjawab, duh, hanjakal, kuring mah moal bisa. Engke sore teh kuring dititah nganterkeun baju ka bibi. Duh, sayang, saya tidak bisa. Soalnya nanti sore disuruh mengantarkan baju ke rumah bibi. Danu menjawab, kuring mah bisa, asal ulah lewat di tabuh 4 nya. Jadi si Danu ini bisa, tetapi jangan sampai lewat dari jam 4. Rega menjawab, urang meuli bubuahan nya, kuring boga 10.000, sok tambahan. Kita beli buah-buahan ya, saya punya 10.000, sok ada yang mau nambahin? Kata si Rega. Sok tah, kuring oge nambahan 10.000. Nah, si Danu nambahin, bukan nambahin, jadi si Danu ikut patungan juga atau ikut iuran juga 10.000. Adi menjawab, kuring ge bisa nambahan, tapi ngan boga 5.000 tah. Kata si Adi, saya juga bisa nambahin atau bisa iuran, tapi hanya punya 5.000. Danu menjawab, teu nanaon sakitu oge, urang meuli nu pihargaeunna sakitu bae, naon nya? Nah, tidak apa-apa, segitu juga. Nanti kita belinya yang emang pas dengan uang yang ada. Apa ya? Danu, naon we atuh nu kira-kira pantes henteu ngerakeun. Apa saja coba yang kira-kira pantas dan tidak memalukan. Rega, siap lah. Engke kuring nyamper ka Danu tabuh 2 nya. Siap lah. Nanti saya ke rumah Danu jam 2 ya. Danu menjawab, siap. Urang telepon heula Solehna, sina nungguan di rumah sakit. Kata Danu, siap. Saya telepon dulu Solehnya supaya Soleh menunggu di rumah sakit. Nah, jadi dari cerita ini, apa yang terjadi terhadap Soleh? Nah, Soleh sedang diberikan cobaan. Baru saja ayahnya meninggal, tiba-tiba ibunya masuk ke rumah sakit. Nah, teman-teman Soleh sangat menyayangi Soleh. Nah, maka dari itu, teman-temannya itu tidak akan meninggalkan Soleh sendirian. Maksudnya itu, dalam keadaan bagaimanapun juga, mereka akan tetap menemani Soleh, memberikan semangat, support, dan sebagainya. Nah, contohnya saja ini, teman-teman Soleh memberikan sedikit buah-buahan pada saat mereka menjenguk ke rumah sakit. Nah, sekarang tugasnya menjawab pertanyaan dari percakapan yang sudah tadi Ibu bacakan ya. Nah, nomor 1. Cocoba naon anu keur tumiba ka Soleh teh? Cobaan apa yang sedang menimpa ke Soleh? 2. Saha anu keur ngobrolkeun Soleh teh? Siapa yang sedang mengobrolkan Soleh? 3. Kumaha kaayaan penyakit indungna Soleh? Bagaimana keadaan penyakit ibunya Soleh? 4. Kumaha pamendak ibu guru ngeunaan penyakit? Bagaimana tanggapan ibu guru mengenai masalah penyakit? 5. Kumaha pamanggih Adi kana sikap Soleh? Bagaimana sikap Adi kepada Soleh? 6. Saha wae nu rek ngalongok ka rumah sakit? Siapa saja yang mau menjenguk ke rumah sakit? 7. Naha Adi teu bisa milu ngalongok? Nah, kenapa si Adi tidak bisa ikut menjenguk? 8. Lamun kumaha Danu bisa miluan ngalongok teh? Kalau dalam keadaan bagaimana nih si Danu bisa ikut menjenguk? 9. Naon nu rek dibawa keur ngalongok ka rumah sakit teh? Nah, apa yang akan dibawa untuk menjenguk ibunya Soleh ke rumah sakit? 10. Naon anu rek dilakukan ku Danu samemeh indit ke rumah sakit? Apa yang akan dilakukan Danu sebelum berangkat ke rumah sakit? Dan nah, silakan kalian jawab 10 soal pertanyaan ini ya. Semua jawabannya ini ada di percakapan ini. Nah, pembelajaran hari ini Ibu cukupkan sekian saja. Semoga bisa dipahami dengan baik. Apabila ada kata ataupun kalimat yang kurang kalian pahami, silakan boleh tanyakan ke Ibu ya. Selamat mengerjakan tugas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.